Iya, ayeuna. Mana? Oh, urang gigit ayeuna da. Batu sadar mah hareup di jalan. Lah ini kusip ka mana ieu teh? Biasa kan Enak meureun, enak urang biasa. Mumpung cairna keur surut teh eta mah alus itu mah. Naon di mana urang ejeng kitu? Naon sia urang ejeng kitu tuh. Aku teh ngisi goblok ayo. Aduh, kelila deui wae. Nah, tadi ku segala dimakan. Tadi ngakan keong racun. Diantar moal hujan karunya teh jadian bobotoh kitu aduh. Diantar moal. Ah, bae lah aing mah. Hah? Aja gak bau. Aduh. Lah bau aing goblok teh. Nah, aing lah langsung ieu aman lah sakieu mah. Nah, ieu lah. Nah, euy. Langsung jang. Ah, ya eta tempat aing gitu itu. Ya. Udah itu udah itu. Selamat. Nah, langsung si Dede lah gerak. Dan eta mah babaturanna goblok. Sama ka itu ka dieu ngan modol we. Si Kian, si Kian ngilu. Harga tangan. Ini asem bau kira. Euy, aing asa sia cecewok teh anjing. Cecewok teh heula ya. Oh, aing teh salah. Aing cai ke cecewok pakai si beungeut. Alah, anjing pantesan atuh. Aing pakai kepret gitu. Ah, atuh beuki amis euy. Oh, bau deh. Lain sagala bau. Ku jorokna ih ampun aing. Wah, atuh udah longsong geunah. Tuh atuh itu geus ngecek ini teh. Ayo.